أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به. As-sifatul musyabbahatu bismil fa'ili, utawi iki kubab mertelaken isim sifat. Al musyabbahatu kang den sarupaaken bismil fa'ili kalawan isim fa'il. Kang ngamutaadi ing maf'ul suwiji. Sifatun istosena jarro sifatun iku isim sifat ustuhsina kang den bilang-bilang bagus, jarru fa'ilin apa jere fa'il, jarru fa'ilin apa jere fa'il maknan ing dalam maknane biha kalawan sifat. Al musbihatu utawi isim sifat kang nyarupaan ismal fa'ili ing isim fa'il. Wa sawbuha lan utawi ngadamele sifat musyabbah min lazimin iku tetep saking fi'il lazim li hadirin kang tuduh kadwe zaman hadir. Katahiril qalbi yaitu kaya lapad tahiril qalbi kang suci apa atine, jamilil dhahiri tur kang bagus apa dhahire. Wa amalus mi fa'ilil mu'adda laha alal hadillati wa amalus mi fa'ilil mu'adda lan utai ngamale kalimah isim fa'il al mu'adda kang den muta'addiaken ing maf'ul suwiji laha iku tetep kadue sifat musabbahah alal haddi hale tetep ingatase palenggeran alladzi qad hudda kang temen-temen wis den palenggeran ya alladzi ing dalem bab isim fa'il. Wa sabaqu ma ta'ma
lan utawinya diminaken makmul sifat musabbahat tak malu kang ngamal ia sifat musabbahat bihi ing dalem ma mujtanabun iku kang den adohi wa kaunuhu lan utawi anane ma za sababiyatin iku kang anduene sababi wajaba iku wajib ya kaun farfa biha wansib wajurama al waduna biha biha kalawan sifat musyabbah wan siblan ngana sobaken sirah wajurro lan ngajeraken sirah ma'al hale tetap serta alif lam waduna lan hale oranana alif lam maskubal ing makmul sifat musabbahat kang den rewangan kalawan alif lam wa ma lan makmul sifat musabbahat ittasala kang patemu ia sima biha kalawan sifat musabbahat mudhofan hale kang den idopataken au mujarrodan atawa hale kang den sepiaken saking alif lam lan idhofat wala tajrur biha lan aja ngajeraken sira biha kalawan sifat musabbahat ma'a al hale tetap serta alif lam summan ing kalimah isim nyatane makmul sifat musabbahat nyatane makmul sifat musabbahat min al saking alif lam khola kang sepi ia suman
wa min idhofatin lan saking idhofah litaliha kadwe kang nyanding ing alif lam wa ma lam yakhlu wa ma lan utawi makmul sifat musabbahat lam yakhlu kang ora nana sepi iya si emak saking alif lam lan idofat bahwa mangka utawi emak bil jawazi kalawan wenang jr kalawan sifat musyabahat kang den barengan kalawan alif lam bil jawazi kalawan wenang jr kalawan sifat musyabahat kang den barengan kalawan alif lam usima iku den tetenggeri ya malam yakhlu as-sifatul musyabbahatu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma iftah lana futuhal arifin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a ya arhamar rahim. Supaya anjeun dipasihan futuh ku Allah, dimanfaatkan ilmu ku Allah. Sifat musyabahat termasuk salah satu sifat anu lumayan rada lieur, tapi moal lieur moal hese lamun ku Allah teu dilieurkeun, ku Allah teu dihesekeun, teu aya nu sulit lamun ku Allah digampangkeun. Mantak ngadoa heula ka Allah, ngadoakeun santri, ge santri teh kudu didoakeun supaya manfaat ilmu itu tah. As-sifatul musyabbahatu biha. Dina ieu bab ajengan musonib bade mertelakeun ngajelaskeun isim sifat anu disarupakeun kana isim fa'il anu ngamutaadi kana hiji maf'ul. Anu sok disebut singkatna sifat musyabbah. Jadi isim sifat anu pengamalanana sakumaha isim fa'il anu ngamutadi kana hiji maf'ul. Anu dibetiana kafiles mufa'ilen fil amali asal kalam al-musbihatus mal fa'ili sifatun ustuhsina jarru fa'ilin maknan biha. Ari isim sifat anu nyarupaan kana isim fa'il, yakni nu disebut sifat musabahat itu adalah sifatun kalimah isim sifat ustuhsina jarru fa'ilin maknan fiha anu dianggap bagus jerna fa'il bil makna ku eta sifat. Jadi setiap jerna fa'il bil makna ku eta sifat dianggap bagus, maka eta sifat disebut sifat musyabahat. Contoh tu dina Ibnu Aqil, hasanul wajhi wa muntaliqul lisani wa qahirul qalbi. Lamun dek dayakeun maes mausufna Jaidun hasanul wajhi wa muntaliqul lisani wa qahirul qalbi. Ki Jaid bagus wajahna capetang letahna bari jeung suci hatena bersih tina hasud ujub jeung takabur.
tuh mang santri fa'il fil makna al waji al lisani al qalbi dijeerkeun ku isim sifat mana lapad al waji dijeerkeun ku lapad hasan, lapad al lisani dijeerkeun ku lapad muntaliku al qalbi ku lapad tahiru. Anu asal nama hasanun wajuhu muntalikun lisanu tahirun qalbuhu. Ta'ya lapad hasanun muntalikun tahirun disebut sifat musyabbah. Ngajeerkeun kana fa'il fil mana hasanun kana al wajib muntaliku kana al lisani tahirun kana al qalbi. At-takrar yulisul ibda wal fahm. Setiap-tiap isim sifat anu dianggap bagus ngajeerkeun kana fa'il fil makna mangka eta disebut sifat musyabbah. Kumaha tata cara ngadamel sifat musyabahat? Wa sawha sareng ari ngadamel sifat musabahat eta kudu tina fi'il lazim. Satosna fi'il lazim li hadirin bari fi'il lazim teh kudu tuduh kana zaman hadir yaitu kudu tuduh kana zaman hal. Jadi setiap sifat musabahat wajib didirikeunana dibangunna tina fi'il lazim bari tuduh kana zaman hal. Berarti sifat musabahat teu meunang didamel tina fi'il madi bari nyata teu meunang tina kalimat fi'il lazim anu teu tuduh kana zaman hal. Naon anu fi'il lazim kembalikeun bet dihanap wa lazimun ghairul mu'addad luzumu af'ali sajaya kanahim kadafa'alla mudahik. Jadi setiap sifat musabahat wajib didirikan tina kalimat fi'il lazim bari tuluh kana zaman hadir yang dituluh kana zaman hal. Contohna saperti tahirul qalbi jeung jamilul tahiri. Sifat musabahat lapad tahiru jeung lapad jamilun anu tahirun teh tina fi'il lazim tahura. Jamilun tina jamula. Tahirul qalbi jaidun tahirul qalbi jamilul tahiri. Ki jahit bersih hatena bari bagus dohirna mantap, dohirna bagus hatena bersih. Tulapad dohiru kalimah isim sifat musabahat ngajarkeun kana fa'il fil makna yaitu al qalbi ajamilun ge sifat musabahat tina fil lazim lapad jamula ngajarkeun kana fa'il fil makna lapad dohiri asal nama jaidun tahura qalbuhu wa jamula dohiruhu. Mafhum tina min lazimin berarti kalimat sifat isim musabahat teu meunang didamel tina fi'il mutaaddi. Maka cekna Ibnu Aqil jaya pala takun teu meunang disebutkeun jaidun qatilul Abi Bakron. Naon margina? Margi lapad qatilun teh sanes kalimat fi'il munyata lazim melainkan fi'il mutaaddi. Tujuanana lamun menyebutkeun kitu teh upama jaidun qatilul Abi Bakron bari tujuan qatilun Abu Bakron. Kadua kudu tina fi'il lazim anu tuduh kudu sakana zaman hadir. Kumaha lamun lazim nama ngan lain tuduh kana hal kaeling tuduh kana madi atau tuduh kana istiqbal teu kene teu sah dibasakeun jaidun hasanul wajih godan. Hasanul ngajarkeun kana fa'il fil mana al wajih ngan di dieu tuduh kana zaman madi godan kana zaman hal godan tuduh kana zaman istiqbal godan isukan. Kijaya bagus wajana isukan okay. Atau karena zaman madi Zaidun hasanul wajhi amsi wa amalus nifa'il wa amalus nifa'ilil mu'addalah ari pengamalan kalimah isim fa'il anu dimutaadikeun kana hiji maf'ul laha eta tetepkeun kana sifat musabahat
alal hadilladzi qad huda sesuai pelaturan anu geus dipatok geus dipapi anggo pelaturan dina bab isim fa'il. Jadi setiap pengamalan isim fa'il anu ngamutadi kana hiji maf'ul eta tetepkeun serahkeun mandatkeun kana sifat musabbat sesuai dengan pelaturan-pelaturan anu geus kalewat dina bab isim fa'il. Mana pelaturan-pelaturan anu dina bab isim fa'il pertama dina bait wa istifhaman au harfan nida au nafyan au nasifatan au musnad. Nah kitu teh pelaturan dina bab isim fa'il wa bedel emale telwan bahwa isim fa'il anu ngamutadi kana hiji maf'ul dihandap meunang ngaropakeun beunang nasabkeun tuan sebidil Jaidun hasanul wajha nasabkeun beunang ngajerkeun Jaidun hasanul wajhi at-taqrayur fil hidda wal fama setiap-tiap pengamalan isim fa'il anu ngamutadi kana hiji maf'ul eta tetepkeun bikeun serahkeun kana sifat musabbahat. Isim fa'il dihandap meunang ngaropakeun nganasabkeun kana sabadana begitu pula sifat musabahat. Contohna sifat musabahat Zaidun hasanul wajha beunang Zaidun hasanul wajhi wa sabqu ma tamalu fihi santri ngaheulakeun makmul sifat musabahat mandurikeun sifat musabahat na kenging akan saur ajengan musun wa sabqu ma ta'malu bihi mujtana ari ngaheulakeun makmul sifat musabahat anu beramal sifat musabahat dina eta makmul mujtana kudu dijauhan. Maksudna ngaheulakeun makmul sifat musabahat mandurikeun sifat musabahat na teu kenging. Jadi temenang ngaheulakeun makmul sifat musabahat mandurikeun sifat musabahatna para taqulu ulah diucapkeun kieu Zaidun al-wajha hasanun. Ngaheulakeun makmulna lafaz al-wajha mandurikeun sifat musabat lafaz hasanun teu kenging Zaidun al-wajha hasanun atawa al-wajha Zaidun hasanun. Kadua wa kaunuhu sababiyatil wajh kaayaan makmul sifat musabahat eta wajib kudu sababi. Jadi makmul sifat musabahat wajib kudu sababi. Maksud kudu sababi teh nyaeta kudu nganggo dhamir anu buat dibalikeun kana mausuf. Contoh seperti tadi Zaidun hasanul wajhi utawi ki Zaid iku kang bagus raraina ieu Zaid asalna Zaidun hasanul wajhuhu. Kumaha ayeuna lamun eta si makmul sifat musabat na lain sababi balikan ta ajnabi teu meunang teu beramal sifat musabahat kana ajnabi teu sadibasakeun Zaidun hasanun amron. At-taqrar yurisul hibda wal fahma setiap-tiap makmul sifat musabahat teu meunang miheulaan kana sifat musabahatna teu sah disebutkeun Zaidun al-wajha hasanun kedah Zaidun hasanul wajha atau hasanul wajhi. Kadua wa kaunuhu sababiyatil wajab setiap-tiap makmul sifat musabahat eta wajib kudu sababi. Maksudna yaitu kudu nganggo dhamir anu buat dibalikeun kana mausuf. Zaidun hasanul wajhi utai ki Zaid iku kang bagus raraina ieu Zaid asal matina Zaidun hasanun wajhuhu atawa Zaidun tahirul qalbi utai ki Zaid iku kang suci atine asalama tahirun qalbuhu jamilud dhahiri asana Zaidun jamula dhahiruhu farfa biha wansi serius, lebih diperhatikan diasal kalamkeun sesuai antara matan jeung Ibnu Aqil heula surah standar ngarandaikeun pasaran antara matan dengan syarah Ibnu Aqil. Setelah selesai Ibnu Aqil paling ditingkatkeun kana makudi
Mual sampai Ibnu Hamdun das muni mual di situ tamat kayak pasaran sayang balik santri memang lebaran. Farfa biha wansib wa jurra ma'al. Asal kalam farfa wansib wa jurra biha ma'al mashubal sama salah. Dua, farfa bi farfa wansib wa jurra biha duna al mashubal. Tilu, farfa wansib wa jurra biha ma'al mattasola biha mudhofan. Opat, farfa wansib wa jurra biha duna al mattasola biha mudhofan. Lima, farfa wansib wa jurra biha ma'al mattasola biha mujarrodan. Genep terakhir, farfa wansib wa jurra biha duna'al mattasola biha mujarrodan. Hafal kedela lapadna geus lapad-lapad insyaallah maknana moal ieu. Tapi lamun can hafal lapadna makin puyeng ke dina maknana. Pertama silakan baca. Pertama, bagus. Dua, bagus. Tilu, ahsantum. Opat, asobtum. Tempat. Lima, genap. Alhamdulillah. Kantun surah. Farfa wansib wa jurra biha ma'a al mashuba. Pek ngaropakeun anjeun nganasabkeun anjeun ngajeerkeun anjeun biha ku sifat musabahat an sifat musabahat na ma'al babarengan jeung alif lam. Kana naon ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun ana sifat musabahat anu nganggo alif lam mashubal kana makmul sifat musabahat anu dibarengan ku alif lam. Contoh, Zaidun al-hasanul wajhi. Sifat musabahatna ma'a al make alif lam. Al-hasan. Makmulna masubal al-wajhi. Ropakeun nasabkeun jaerkeun Zaidun al-hasanul wajhu al-hasanul wajha al-hasanul wajh. Kedua, farfa wansib wa jurra biha duna al mashubal. Pek ngaropakeun anjeun ngarasabkeun anjeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat anu tanpa alif lam. Mashubal kana makmul sifat musabahat anu dibarengan ku alif lam saperti Zaidun hasanul wajhi. Tuh sifat musabahatna lapad hasanun duna al teu make alif lam. Makmulna make alif lam al wajhi eta ge beunang ropa nasab jair. Basana Zaidun hasanul wajhu hasanul wajha hasanul wajhi. Genep. Katilu, farfa biha wansib wa jurra
asana parfa wansib wajurra biha ma'al mata sholat biha mudofan pengaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat anu make alif lam mata sholat biha mudofan kana makmul sifat musabahat anu paantel jeung sifat musabahatna bari makmulna teh mudofan surahna diidopatkeun kana kalimah anu make alif lam ay mudofan lima fihi al. Contoh al hasanu wajhul abi sifat musabahat nama alif lam tu al hasan makmul sifat musabahat na yaitu lapad wajhu makmulna paantel jeung sifat musabahat bari lapad wajhu diidopatkeun kana kalimah anu make alif lam lapad al abi. Jadi benang ropa nasab jair basana jaidun al hasanu wajhul abi al hasanu wajhal abi al hasanu wajhil abi. Tadi genep tambah tilu salapan. Farfa wansib wajurra biha duna matta shola biha mudofan pek ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun anjeun ku sifat musabahat anu duna sifat musabahatna teu nganggo alif lam saperti hasanun ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun ana mata sholat ya mudofan kana makmul sifat musabahat anu mutasil jeung sifat musabahatna bari eta makmulna teh mudofan diidopatkeun kana mudhof ilaih anu make alif lam. Contohna jaidun hasan wajhul abi tulapan wajhu mang santri sifat musabahatna hasanu duna al teu make alif lam makmulna mutasil tulapan wajhu bari didapatkeun kana mudhof ilaih make alif lam al abi mangka wajhu tilu wajah jaidun hasanun wajhul abi hasanu wajhal abi hasanu wajhil abi. Salapan tamat tilu 12. Masih surah mata sholat biha mudofan warfa wansib wajurra biha ma'al mata sholat biha mudofan pek ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun anjeun mang santri ku sifat musabahat anu make alif lam al hasan ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun anak mata sholat biha mudofan kana makmul sifat musabahat anu mutasil bari makmulna eta diidopatkeun kana dhamir mausuf ayeuna. Contohna tunaib nakil marortu birrajulil hasani wajhuhu sifat musabahat nama al alif lam al hasan makmulna mutasilnya mata sholat paantel lapad wajhu bari didopatkeun kana dhamir mausuf hu mangka lapad wajhu menang dibaca ropa nasab jair basana marortu birrajulil hasani wajhuhu al hasani wajhahu al hasani wajhihi atawa mun ropama jaa jaidun al hasanu wajhuhu al hasanu wajhahu al hasanu wajhihi 12 tamat tilu 15. Salajengna parfa wansib wajurra biha duna pek ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun anjeun mang santri ku sifat musabahat anu duna al teu make alif lam sifat musabahatna ngaropakeun nganasabkeun ngajaerkeun ana mata sholat biha mudofan kana makmul sifat musabahat anu mutasil paantel kana sifat musabahat bari makmulna teh didopatkeun kana dhamir mausuf. Contohna naib nakil bi rajulin hasanin wajhuhu tu sifat musabahatna lapad hasan duna al teu make alif lam makmulna lapad wajhu mutasil kana sifat musabahat bari diidopatkeun kana dhamir mausuf wajhu kana hu buat balik kana mausuf mangka lapad hasan ngaropakeun
ngaropakeun nganasadkeun ngajeerkeun basana marartu bi rajulin hasanin wajhuhu hasanin wajhahu hasani wajhihi 15 tambah 3 18 masih surah mudhofah farfa wansib wajurra biha ma'al mattasola biha mudhofah pek ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat anu make alif lam basana al hasan mattasola biha mudhofan kana makmul sifat musabahat anu diidopatkeun makmul sifat musabat namu tasil bari didopatkeun kana mudhof anu didopatkeun deui kana dhamir mausuf contohna Ibnu Akil marartu bir rajulil hasani wajhu gulamihi tu sifat musabat nama al hasan makmul munna anu mutasil lapad wajhu didopatkeun kana mudhof ila lapad gulami anu mudhof ila didopatkeun deui kana dhamir mausuf menang ropana sabjar basana marartu bir rajulil hasani wajhu gulamihi wajha gulamihi wajhi gulamihi tadi sabaraha tambah 3 aina sifat musabatna duna al basana farfa wan sibwajur robiha duna al mata sholat dia mudhofan pek ngaropakeun nganasadkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat kada makmul sifat musabahat anu mutasil jeung sifat musabahatna bari makmulna teh mudhofan didopatkeun kana mudhof anu didopatkeun deui kana dhamir mausuf contohna marartu bi rajulin hasanin wajhu gulamihi wajha gulamihi wajhi gulamihi 20 tambah 3 24 farfa wansib wajurra biha ma'al mata shola biha mujarrodan farfa biha wansib wajurra asalna farfa wansib wajurra biha ma'al mata shola biha mujarrodan hek ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat kana makmul sifat musabahat anu mutasil jeung sifat musabahatna ngan eta makmulna teh mang santri mujarrodan dikosongkeun tina alif lam dunal idofat artina alif lam kosongan idofatna tetep aya seperti al hasan wajhu abin tu sifat musabahat nama al makal lam al hasanu makmulnan mutasil lapad wajhu bari eta lapad wajhu teh dikosongkeun tina alif lam ngan idopatna aya kana abin mangka eta sifat musabat na meunang pangaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun basana jaidun al hasanu wajhu abin al hasanu wajha abin al hasanu wajhi abin tadi sabaraha tambah 3 jadi 27 aina sifat musabatna duna al parpa wansib wajurra biha duna al matta shola biha mujarrodan baik ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat anu duna al sifat musabatna teu make alif lam basana hasanun mata sholat dia mujarrodan kana makmul sifat musabahat anu paantal jeung sifat musabahat bari makmulna teh mujarrodan dikosongkeun tina alif lam tapi duna idopatna aya ngan kosong hukum tina alif lam contohna hasanu wajhu abin ropakeun nasabkeun jeerkeun makmulna basana jaidun hasanu wajhu abin hasanu wajha abin hasanu wajhi abin sabaraha 30 masih surah mujarrodan kene parpa wansib wajurra biha ma'al mata shola biha mujarrodan baik ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun nang santri ku sifat musabahat anu sifat musabahat nama al make alif lam basana al hasan
kana naon ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun nama tasola biha mujarrodan kana makmul sifat musabat anu paantel kana sifat musabat nabari makmulna teh mujarrodan dikosongkeun tina alif lam jeung idofat alif lam teu aya idofat teu aya contohna al hasan wajhan Jaidun al hasan wajhan menang dibaca tilu al hasan wajhun al hasan wajhan al hasanu wajhin 30 tambah tilu sabaraha mang 30 ngan ulah dibedakeun ka KPU isi 330 musim curang macam-macam bae negara. Terakhir farfa wansib wajur biha duna al matasola biha mujarrodan baik ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun anjeun ku sifat musabahat anu tingkah sifat musabahatna duna al teu make alif lam basana hasan mata sholat biha mujarrodan ngaropakeun nganasabkeun ngajeerkeun kana makmul sifat musabat anu mutasil jeung sifat musabat apa antel bari sifat musabah makmulna teh mujarrodan dikosongkeun tina alif lam jeung idofat teu make alif lam teu make idofat contohna hasanun wajhun jaa rajulun hasanun wajhun beunang ngaropakeun nganasabkeun hasanun wajhan hasanu wajhin 30 tambah 3 jadi 30 genep sakali deui ulah dibijakeun ka KPU bisi 360 jadi 30 genep ieu sudah standar eta rincianna upami dihitung secara tafsil kieu kalikeun deui sifat musabahatna ma'al jeung gunaan sifat musabahat ma'al jeung na'al dua terus makmul sifat musabahatna hiji masubal di barengan kalif lam dua sifat musabahatna didopatkeun kana mudhof ilaih anu make alif lam tilu makmul sifat musabahatna teh didopatkeun kana dhamir mausuf opat makmul sifat musabahat didopatkeun kana mudhof ilaih anu didopatkeun kana dhamir mausuf lima makmul sifat musabahatna teh dikosongkeun tina alif lam ngan aya idofat kagenep makmul sifat musabahat dikosongkeun tina alif lam jeung idofat genep makmulna kali karena sifat musabahat 2 ma'al jeung na'al genep kali 2 sabaraha 12 genep kali 2 12 sakali deui ulah dibijakeun ka KPU bisi 120 keur musim curang nyindir utawa nyindir ngan disindir ge otak udang teu ngarti bae hese pedak 2 kali genep 12 kalikeun parpa wan si bajulo ropa nasab je ngaropak jeung sifat musabat nganasab jeung ngajarkeun tilu kali 12 30 genep ternyata santri Al-Qutuyah lebih hebat daripada KPU 3 kali 12 30 genep itu cara ngitung atau kieu dihitungna wajah irab tilu ropa nasab jr tilu kali kalakuan sifat musabahat hiji ma'al kadua duna'al tilu kali 2 genep kali kana makmul sifat musabahat genep kali genep 30 genep kitu-kitu keneh dibulak dibalik ditongengkeun ge 30 genep tah ieu 30 genap surah standar adapun luasna sampai dina kitab Hasyiatul Khudori tabluku ahada wa isrina alpan wa samana mi'atin wa samaniyati wa samanina subhanallah bisa sampai 20.388 makin liar baik KPU bisa
mencapai tablugu ahada wa isrina alpan wa samaniyati wa samaniyata wa samani, yaitu 20.888, bahkan bisa jutaan lamun dikana soban asmune jeung tasrih alat taude. Ngan anu paling penting surah 30 genep ieu standar. Lamun teu 30 genep-genep acan ngaco. Error. So, diulang ku santri kena pasaran ge. Surah standar baheula kayak haji luas nama, haji biasa. Sifat musabahatna sabaraha tingkah. Sifat musabahat sabaraha tingkah. Hiji, dua, makmul sifat musabahat sabaraha genep. 2 kali genep 12 kali wajah i'rab ropa nasab jr 12 kali tilu jumlah 30 genep. Atau ngitungan wajah i'rab tilu hiji 2 tilu jr. Makmul sifat musabahat sabaraha genep. Tilu kali genep 18 kali karena kalakuan tingkah musabahat sabaraha 2 ma'al 18 kali 2 30 genep. Jadi dibulat balik kayak gitu ya. Pertama ya ropa nasab jr tilu kali karena ma'al guna'al tilu kali 2 genep kali makmul sifat musabahat genep kali genep 30 genep hiji. Atau dibalik sifat musabahat ma'al jeung guna'al 2 kali karena makmul sifat musabahat genep 2 kali genep 12 kali wajah i'rab ropa nasab jr 12 kali tilu sabaraha 30 genep 2. Atau dibalik sifat musabahatna bisa ngaropakeun nganasabkeun ngajarkeun tilu ropa nasab jr kalikeun kana makmul sifat musabahat sabaraha genep tilu kali genep 18 kali karena sifat musabahat ma'al dunal 18 kali 2 tetap 30 kan mangga kita mah cara ngitung nu penting ulah dikurangan atau kok mau dileuwihan curang teu meunang. Nah tos beres ayeuna 30 genep mumtanena wala tajrur biha ma'al suman min adkhala wa min idopatin litabiha wa ma wala tajrur biha asal kalam wala tajrur biha ma'al summan khola min al jeung ulah ngajeerkeun anjeun mang santri ku sifat musabahat anu sifat musabahat na make alif lam. Jadi sifat musabahat anu make alif lam ulah ngajeerkeun kana naon summan khola min al kana sifat kana makmul sifat musabahat anu kosong tina alif lam. Jadi di mana-mana sifat musabahat make alif lam mangka teu meunang ngajeerkeun kana makmul sifat musabahat anu teu make alif lam. Mana contohna? Seperti al-hasanu wajhin. Teu meunang tadi baca al-hasanu wajhin. Sifat musabahat make alif lam teu meunang ngajeerkeun kana makmul sifat musabahat anu teu make alif lam wajhi. Jaidun al-hasan wajhi. Naon margina? Margi mudhof make alif lam, mudhof ilaih teu make alif lam. Teu kene. Kecuali mudhof ilaih make alif lam deui. Sakumaha dihadap eta mah bawa soal bidal mudhof jadi tidak bet wala tajrur biha ma'al summan khala min al. Jadi sifat musabahat anu make alif lam ulah ngajeerkeun kana makmul sifat musabahat anu teu make alif lam teu sah dibasakeun al hasanu wajhin. Hiji
wala tajrur biha ma'al summan khola min idopatin litadiha. Ayat ini berang tilu ulah ngajaerkeun anjeun man santri ku sifat musabahat anu make alif lam. Karena naon teu meunang ngajaerkeun anak summan khola min idopatin litaliha, kana kalimah isim anu kosong tina idopat kana lapat anu nyanding kana alif lam. Anu basana teu meunang al hasanu wajhihi ji. Sebab tuh kosong tina idopat anu teu make alif lam wajhi kan dom nilainya dua. Atawa kana mudapatkeun ma'mul sifat musabab kana mudap ila anu dapatkeun kana dhamir mausuf al hasanu wajhi gulamihi dua. Atawa al hasanu wajhi abidin tilu tambah hiji tadi wala tajrur opat, berarti 30 genep dikurangi opat anu soheh sabaraha 32. Jadi tina 30 genep manjang eta jumlah global ngan dicandak mumtani hiji tina bet wala tajrur biha ma'al summan khola min al tina summan khola min idopatin italiha tilu tambah idopat 32 dikurangi opat berarti 30 genep dikurangi opat berarti 32 anu soheh 32 nu mumtani opat anu mumtani opat hiji al hasanu wajib dua khola min idopatin litaliha kosong tina idopat kana lapat anu nyanding kana alif lam al hasanu wajhihi gulamihi kok enak nakil al hasanu wajhihi abin opat jadi soheh 32 mumtane opat wa malam yakhlu fahwa usima bil jawad. Ari makmul sifat musabahat anu teu kosong tina alif lam jeung idopat bahwa usima bil jawad mangka eta makmul dicirian kana meunang jr ku sifat musabahat anu dibarengan ku alif lam. Jadi apabila makmul sifat musabahat teu make alif lam teu diidopatkeun dijrkeun ku sifat musabahat anu dibarengan ku alif lam mangga mana contohna seperti al hasan wajhil abi makmul sifat musabahat teu kosong tina alif lam jeung idopat makmul sifat musabahat teu kosong tina alif lam idopat kayak make alif lam atau idopat teu kosong berarti make alif lam atau idopat komonya make alif lam jeung idopat. Jadi wa malam yahnu bil jawad wa malam yahnu bahwa usima bil jawad makmul sifat musabahat anu teu kosong tina alif lam jeung idopat mangka dicirian kana meunangna jr ku sifat musabahat anu dibarengan ku alif lam basana jaidun al hasanu wajhil abi tulah padah al nyata makmul wajhi teu kosong tina alif lam teu kosong idopat jadi aya makmul al anu make alif lam bari lapad wajib teu make alif lam geus didopatkeun deui kana kalimah isim anu make alif lam anu dina bet dihandap wa waslu arbidal mudhafi mughtapat inusilat desani karja desaan au billadhi udifa kazaiduni dharibu rasil jani. Simpulna setiap-tiap makmul sifat musabahat anu teu dikosongkeun tina alif lam jeung idopat mangka eta meunang dijrkeun ku sifat musabahat anu make alif lam contona al hasanu wajhil abi patokana aubil ladillahu udipasani kazaiduni dharibu rasil jani. Anu usima bil jawad seperti al hasanul wajhi usima bil jawad al hasanul wajhi lapat al wajhi teu kosong tina alif lam da aya alif lam beunang al hasanul wajhi eta mah betna anu tadi wa waslu al bidan mudhafi muktabar al ja'du sa'at lamun nyata nu dieu kadua al hasanul wajhi labi asup kana bet bil ladzi lahu udifa sani sok diulang santri
Wios pasaran gaya mah dibulak balik minimal hafal standar. Adapun nambah nama tinggal mutolaah baik kitab Makudi, Budori, Ibnu Hamdun. Sifat musabahat menang sabaraha tingkah. Hiji, dua, guna. Makmul sifat musabahat sabaraha tingkah. Genap. 2 kali genap 12 kali wajah irob ropa nasab jer 12 kali tilu 30 genap anu 30 genap ayo rinci. Jaidun al-hasanul wajhu al-hasanul wajha al-hasanul wajhi hasanul wajhu hasanul wajha hasanul wajhi al-hasanu wajhul abi al-hasanu wajhal abi al-hasanu wajhil abi hasanun wajhul abi hasanu wajhal abi hasanu wajhil abi al-hasanu wajhuhu al-hasanu wajhahu al-hasanu wajhihi hasanun wajhuhu hasanun wajhahu hasanu wajhihi al-hasanu wajhu gulamihi al-hasanu wajha gulamihi al-hasanu wajhi gulamihi hasanun wajhu gulamihi hasanun wajha gulamihi hasanu wajhi gulamihi al-hasanu wajhu abin al-hasanu wajha abin al-hasanu wajhi abin hasanu wajhu abin hasanu wajha abin hasanu wajhi abin. Terakhir al-hasanu wajhun al-hasanu wajhan al-hasanu wajhin hasanun wajhun hasanun wajhan hasanun wajhin. 30 genap tanu 30 genap dicandak mumtane wala tajrur biha ma'al fala summa min al. Hiji dinamik idopat ini taliat tilu opat mumtane opat 30 genap kurangi opat 32 anu sahih 32 mumtane opat. Kok cenah eta aya makmul sifat musabat al makalif lam tapi menang dijairkeun eta mah asup wa malam yahlu bahwa usima bil jawab. Makmul sifat musabahat anu teu kosong tina alif lam jeung didopatkeun eta mah menang dijairkeun ku sifat musabahat anu make alif lam. Contona al hasanul wajhi menang eta mah dijairkeun lapat al wajhi ku sebab sifat musabnya eta makmul sifat musabahat make alif lam sebab qaidah dihana wa waslu al bidal mudhafi muqtafat kadua al-hasan wajhil abi al-hasanu sifat musabat maka alif lam ngajeerkeun kana makmul sifat musabat teu maka alif lam ngan diidopatkeun kana mudhof ilaih anu maka alif lam asup kana ber au billadzi lahu tifasani Allahu yahdikum. Bismillahirrahmanirrahim. Sifatun istosena jarro fa'il maknan tusmal fa'ili wasalgoha
Allah